Meungpeung di kebon ye nya ya, meungpeung di kebon. Kuring eureuk ngetes boga ilmu pamere. Bisa disebut sulap-sulap, bisa ieu nya keur pemirsa ieu nya supaya kahiburnya ya. Tingali. Tingali tuh. Wah, aya gedang. Ieu gedang ku kuring bakal sina ngapung. Walaupun teu adek jeung tangkalna ieu gedang. Tingali nya, tingali nya, penasaran tong waka di pareuman nya. Tah ieu gedang nu tadi nya, ieu gedang nu tadi ieu, cicing ieu. Keur mapak jam pamake ieu cicing. Tempo ieu, tempo, tempo nya, tempo ieu. Tahan goib, tahan goib. Katempo teu, katempo teu. Sakitu we nya. Sakitu nya. Ulah loba teuing. Naon, Bang? Nu ai sia. Yang keur action goblok. Ah, si koplok mah. Nyahoeun kehed deh. Ah. Si kehed mah ngaganggu we aing keur action ge ah. Kehed teh.